Budug palangkakanana lain budug hesrek dibere nu rada mending hayang nu nemen nih gitu di mana gitu oh nya di dunia kene atuh oh aing ge nyaho setan di dunia kudune nanyana ieu teh di lembur naon rom yang cantik begitu atuh rom yang cantik oh nya iya oh suka teh mana kuper umroh. Nih sakio tingali pakai baju anyar, tingali batur mah raya irungan tuh. Isi mah rata irungan terus gitu. Eta irung lain eta. Ieu teh kawin teh bentol je. Bentol. Di Garo jadi ngaageungan. Oh gedean. Heeh. Bilang mangga hiji. Ngojong hiji. Baru oh cupiah cupiah cupiah. Iya cupiah. Pokoknya irungna jiga jambu bool. Minggu artis teh nya irungna jiga jambu bool, nya palangkakan anak kesrek. Selebel. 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 Lamun selebel teh dapatna kudu kitu. Ye, makanya kudu kos kitu. Ih, garoloh teh nyanan. Leumpangna jiga nu jengkoleun. Jengkoleun? Heeh, si selebel mah. Ieu bari tangan. Minggir, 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 minggir. Ya. Eureun-eureun nabrak. Aduh aja urang teh di dieu teh bingah sama Rota Suta nya. Tiasa nepangan Ibu hajat sareng Bapak hajat aja. Can. Can. Can amprok. Can amprok. Ye, kumaha tuh ieu teh? Urang ditu kana pas dari teh pas turun. Heeh. Ulah ka panggung teh cenah ka ditu heula cenah. Heeh, terus ka ditu kan bapak-bapak hungkul. Bapak-bapak hungkul di ditu mengariung. Heeh. Heeh. Iya geus susu aing meuli pareuri. Aduh. Dikumahakeun. Dinyaho ka ditu teh buset kuat rek coplok bapak ditu. Eta yang nanya ai pepentil eta buatan mana? Buatan pelereg, pepentil tapi kacoplok. Teu nyaho da pada ngarang mesan ka ditu kan disangka aing awewe beureun. Wah, meuni ngeunah teu? Ngeunah teu? Ini sebelah can coplok. Lah, aing mah kitu tah punten ibunya da kumargi Cepiah mah tilas ublag janten nah ublag teh. Tilas janggo. Muni atuh disebut janggo. Titel. Titel eta teh. Oh gitu. Nya nya atuh. Da janggo resep panjang beheungna. Nah, janggo panjang beheung. Ya, lamun janggo cicing sisi jalan aya lalaki liwat. Oh. Paralanjang ieu teh. Entar kalau paralanjang jadi janggo nya teh nya. Alhamdulillah Uce ge kan kos pangsiun nya. Nah, janggo pangsiun. Heeh, alhamdulillah ayeuna janten teh. Ayeuna mah janten geremok lah. Kunaon atuh eta teh jeung dilapan wae mata kana kesang. Heeh. Mata ararasuk kana kesang. Ampun teh. Aja. Ceh, eta eta sangarana si ka dia maneh. Ka dia. Hah? Sieun atuh anak batur sawan. Sangka aing liwak meureun. Lah sarua aing ge jelema teh. Ah, kamari mah nya nu kieu jelema. Kamari geuning di ditu kanyahoan keur ngadaharan beusi. Ngadaharan beusi. Heeh. Aing sarukeun jeung satria baja hitam. Di urang ngasih eta heula, ngasih doa heula. Doakeun heula. Aja belah dia tuh, aja belah dia. Nya. Sok. Yo. Ah. Ieu teh nya diuk we teu bisa ka mana-mana. Kunaon? Sok androkna sikap pun budak aya genep. Aya door prize-an. Door prize muka teh budak itu toronjol. Aduh. Ikut eta mah. Berarti eta teh nu melendung teh lain ku baju-baju teuing meureun. Lain. Budak hungkul teh. Tuur. Mah nya tuur nepikeun ka kos kitu. Jalan-jalan ke pasar baru. Cakep. Terus Bener, lamun jelema goreng, Heeh. Hayang cakep, Heeh. Bisa pantun ge cukup. Heeh, bener. Jelema goreng. Heeh, kos ece. Iya, bang saya mau pantun cakep, langsung cakep. Langsung cakep wae. Sok lanjutkeun. Iya. Jalan-jalan ke pasar baru. Cakep. Jangan lupa beli sedotan. Adaw, cakep pisan. Paling enak pengantin baru. Anjir. Malam pertama enjot. Ye. Cek saha? Cenah. Hah? Cenah. Cenah. Heeh. Jong-jongan gitu. Nyawa datang waktu buka darah. Oh. Cie cie si teteh tereh dibinti. Cie cie. Dahaya murah batur tadi binti. Binti wae. Urang harita keur malam pertama. Heeh. Gua kuat blableg. Blableg. Sama RT RW daratang. Geuning. Buat doyong kamar aing. Malam pertama aing. Saking kunaon itu teh. Ye, atau saking ku apa pada aing malam pertama atuh. Semangat. Kuat semangat blableg. Buset. Tadi kuat rapet lemari oge ya. Ampun teh nganan. Barang beres. Barang beres mah. Noong di jandela ambulan geus aya tilu. Siap sedia. Malam pertama teh aing ka rumah sakit. Gara rengsel. Tah rengsel. Eta salaki aing bohongna beungeutna balik ka tukang. Serius serius malam pertama teh kalah tragedi. Iya cuma nih ganas. Teh salaki eleh ganti aing ka mitoha. Kagok. Kagok. Ampun teh. Ladang udunan harita. Ladang udunan kumaha maksudna? Terus salaki teh rek ngawin urang teh teu boga duit. Teu boga duit. Arudunan ka baturanana. Heeh. Tah anu udunan panggedena aing pangheulana ku eta. Biasaan. Ada. Biasaan. Enggak asup. Cuma kamari mah panggung asup. Teman teuing. Aja. Uing boga tatarucingan. Ah, tatarucingan. Heeh. Ya ican. Ah, ican. Naon bedana ece jeung rinyuh? Terus mana-mana teh buat jeung rinyuh. Oh, nya kudu disaruakeun jeung saha tuh? Oh, jeung loba bintang film ge loba ho. Hah, nya baturna teu sarudieun. Kena garering. Nya garering ke batur hayang ngararamplek. Ramplek. Ramplek geus beak obat goblok. Ramplek. Sok naon bedana cepiah jeung rinyuh? Ari cepiah mah gede. Hah. Ari rinyuh mah leutik. Ah, lain. Lain. Hayu atuh ece. Buru atuh. Siga ban coplok. Sama jogetnya siga ban lupasnya ini. Luar ya. Hai buru heula naon heula eta? Bedana. Naon bedana cepiah jeung rinyuh? Rinyuh. Cepiah mah ngadahar sangu, Heeh. Ari rinyuh mah ngadahar aing. Ah, tuh salah. Halu. Halu. Ari rinyuh mah ngahakan kai. Ngahakan kai. Amun cepiah ngahakan tempat. Ini ngahakan tempat atuh udah tingali atuh beli jiga gapura kabupaten. Buset, goblok. Naon bedana? Buaya biasa jeung buaya darat. Buaya biasa jeung buaya darat. Buaya biasa mah nya lamun ngagibeg buntutna. Lamun buaya darat anu ngagibeg sirahna. Bener. Lain. Lain. Salah setan. Ye, mending make setan atuh. Lamun buaya biasa mah cicingna dicai, lamun dia buaya darat cicingna digigireun cai sugan. Oh, pagigir-gigir. Ulin atuh deket oge. Ngobrol atuh da wau. Salah sih teh. Ini salah wae. Aku tuh selalu salah di matamu. Nanti aku akan pindah ke tukurmu. Ih, mus-mus salah, mus-mus salah wae. Tahu lah. Tahu. Tahu. Ari buaya biasa mah barang daharna teh kieu. Oh, barang daharna teh kieu. Ieu buaya biasa. Tah eta buaya biasa barang kana kitu. Heeh. Buaya darat mah baliknya nih. Bang Cung erakeun atuh cu loba anak di bawah sumur. Modar atuh di bawah sumur mah. Di nu leutik teh kan disebut nanti di bawah umur. Heeh, lain sumur. Ini jauh aya. Karena rambang berenang. Heeh eta. Yang mana juga. Nambahan asup ka dieu. Tadi kan geus genep. Heeh. Ieu nambahan. Ya, tadi cenah itu kan urang ayeuna teh si teteh nu kasar si Atel. Heeh. Urang dipanggil. Dipanggil. Heeh, tang teh cenah oge urang teh lamun si teteh boga budak. Heeh. Urang teh dipanggil deui. Dipanggil deui ka dieu deui hajat deui. Heeh. Urang kahibur deui. Kahibur deui cenah. Heeh, alhamdulillah tuh. Heeh. Terus cek eta sukses. Cek cek aing. Nikah hayangna. Da cenah cek batur teh manggil Cepiah teh mahal. Hah? Mahal. Astagfirullahaladzim. Ulah sok percaya ka gosip. Geuning. Ini hari ngomong sok bener sih. Nih, sok ayeuna. Cuy, banget atuh disieur-sieur kitu atuh. Ai kuku sia tuh pasti aing bacaan wae. Ampun teh ngana. Penting ampun teh saya tarik teh. Nih, Ucu mah. Sok atuh Ceu, kumaha deui ieu teh? Ya, urang mah da alhamdulillah bunga. Ieu teh rekan-rekan hungkul tah kameramen. Ieu tukang kamera? Heeh, baheula mah main Trans 7 baheula mah. Trans 7. TV teh ya. Trans 7 makanya jadi Trans Tunduh. Pernah pindah ke SC Tengkep. SCTP, makanya SC Tengkep. Terakhir di Goblok TV nya. Yeay. Global TV. Aduh, baheula mah aya awas ada lele. Ada Sule. Iya, baheula. Iya. Teh teh. Ih, goreng patut ih. Ya tiga itu atuh lah. Tahu ge. Kunaon? Eta tiga. Tiga tiga wajah. Kok tega? Tega. Ampun, alhamdulillah unggal-unggal di mana-mana aya Cepiah. Di dieu pasti we ngagimbung yang pasti banyak. Ayeuna oh si penontonnya. Kamana? Bas, bas, bas. Di hayang di gebung hulu meureun. Oh. Terus solusinya dicoplokeun heula. Digebuk pakai hulu. Ampun, tinggal itu. Lamun dihitung dia 3.000 mah. 3.000? Heeh. Nya moal nepi atuh Ceu sakieu mah moal 3.000. Itu geus jeung cangkang aqua. Cangkang aku mah janggal dihitung sagala. Jeung suuk. Jeung suuk cangkangna. Ima bewara. Bewara. Ka urang dieu. Ka urang dieu. Omat ima awewe. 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 Awewe khusus. Nya neng kadinganengnya pokona nu parawan ulah diuk di taneuh. Ulah diuk di taneuh. Nya. Nah, apa tuh ulah diuk di taneuh mah diuk mah bebas di mana we ge. Ih, cek kolot baheula mah pamali awewe mah tong diuk di taneuh bisi kacangna jadi. Banyak. Banyak jadi akaran tuh bisa kalau nama mah teu keur we anak nya diuk na taneuh pelentung sirungan leuwas. Aduh, ampun teh. Lamun lalaki mah teu meunang diuk na karung beas. Lalaki ulah diuk dina karung beas. Heeh. Kunaon? Eta bisi manukna macokan beas. Kena beas. Alah, teh. Dan, adi jang. Sok sanuwani ka dieu. Bocap lah sok. Sok sanuwani. Sok. Adi mana ka dieu? Cek, cek, cek. Hah? Aya eueuh duitna gocap. Kurang meta kata. Ya. Kuat bau mata poe. Buset. Mandi itu tadi. Mandi. Ngaran sangaran. Hah? Karua jeung aing maneh cenah. Maneh cenah. Sangar pulang kos. Ari maneh ka pulang kos sih. Sangaran teh. Ye, teu sangka. Ece teh kembar jeung ieu teh. Sangaran. Rifki Ramdhani. Rifki Ramdhani. Heeh. Oh. Arek ganti ngaranmu. Kunaon? Aya masalah naon Ece? Kunaon? Kunaon aya masalah? Wah. Uri abang ngarannya saruaan. Nah, bisa ganti ngaran jadi Titin. Nya teuing. Sekolah kelas sabaraha sekolah? 5. Kelas 5. Arek turun arek naik. Naik ka mana kasuhunan cenah naik? Ya, ari bapak, eueuh teu bapak. Saha ngaran? Iya, sok. Oh. Bising sarua deui. Bising sarua. Urang tanya. Dia kan ngaranna ditanya sarua jeung Oce. Tah, bapana sarua teh cohena. Bapak ngaran sa bapak? Harewoskeun. Cie. Kunaon sia? Hah? Kunaon? Can kadenge. Atuh. Aduh, sorry atuh. Bisukan teh disangka sarua deui. Ngetek serius. Tadi teh saha bapak? Saha cenah cenah? Hah? Sudah. Oh. Saha? Teuing teu kadenge. Ieu teh bapakna teh cenah bapak Nein. Hah? Yang bener Nein. Nya. Nya. Heeh. Tuh, heeh, bapak Nein. Nein. Nya talam ka ditu boga adi, adina teh 2 in, 3 in, 4 in, 5 in. Nepi ka 14. Nein, sain, 2 in. Heeh. Oh, da batur teh TV meureun. Kamari keur corona TV-na dijual dituntut 2 in, 2 in, 2 in ya, 4 in. Moanya teuing aya TV dijual dituntut. Mama wawuh teu ka mama. Piraku teu wawuh ka ibu. Ari mana nyusu ka hayam atuh. Ari ucing eta. Wah. Ari mama saha ngaranna mama? Cie. Saha teh? Naon? Ye. Mantap ge ari gaduh cepil teh atuh umum jeung batur, ieu mah ceuli digigir. Kudu di mana kudu di hareupeun beungeut. Sok atuh kuping geus sing bener saha cenah mamana. Saha cenah? Desi Ratnasari. Ampun. Anu penyanyi pop lain. Eta teh Desi Ratnasari teh gara-gara penyanyi pop. Jadi ngaranna Desi Ratnasari. Lamun penyanyi Jawa mah diganti teh teh. Jadinya jadi Desi campur sari. Lamun dari bintang iklan panas dalam ganti deui. Nah. Desi Adem Sari. Oh, jadi lomba eta mah nya bisa kabula kabale nya. Heeh, benar benar benar. Oh, jadi mamah teh Umi Kulsum. Umi Kulsum. Ki sabar, mana umur sabaraha tahun ki? Nah. Hah? 10 batu. Sabaraha umur? 11. Geus bawa ka Bogor cah. Wasya. Wasya. Bangsa. Acina nu bogohan jeung guru mah. Oh, ngodokan anjing. Cek, cek, cek. Ieu kan cenah menang duitnya. Heeh. Bere eta atuh tantangan. Oh, heeh. Ieu ya urang turutan nya teu ngomong turutan heeh. Heeh. Turutan teh. Eta teh ya. Cengkeh, cengkeh, kencir, kencur. Cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Cengkir, kencur, kencur, cengkeh. Kencur, cengkir, cengkur. Cengkir. Oh, ini jadi cengkir cengkur. Cengkir, kencur, cengkeh. Cengkir, kencur, cengkeh. Cengkir, kencur, cengkeh. Ah, sing tarik. Gancang. Ya. Cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Barangkali kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Gitu nya. Sabaraha kali? Kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Gitu nya. Sabaraha kali? 5 kali. 5 kali sok. Cengkir, kencur, cengkeh. Cengkir, cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Gitu nah, sing tarik, nah, sing gancang, sing gancang 5 kali. Cengkur, cengkir. Cengkir, kencur, cengkeh. Sing gancang. Cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh, cengkeh. Cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Sok sing gancang tuh make seuri. Cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh, cengkir, kencur, cengkeh. Gitu. Kencir, cengkir. Kencir, kencir, kencir. Cengkir. Makanya jadi kencir cengkir. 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 Cengkir kencung eh kencung. Cengkir kencur cengkeh itu asa. Cengkir, cengkir, cengkir kencur cengkeh, cengkir kencur cengkeh itu sok. Cengkir, cengkir, kencur cengkeh. Cengkir kencur cengkeh. Kumaha rada mirip. Heeh. Kemarin mah kencar kencur kencur kencar kencur. Sagoblok jauh pisan. Kencar kencur kencar kencur wae. Cengkir. Cengkir kencur cengkir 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 kencur cengkeh. Ya coba cerap ceram. Cengkir kencur cengkeh seram. Seram. Cengkir cengkur cengkir cengkur. Mana dompet setia mana? Dompet dompet dompet. Boga gitu dompet nah. Oh, nah, ini lumayan ya. Jang ngajabanya. Tong ada tong gede poe ulah. Nya, ada sok-sok yuk ka ditu. Saan sa. Ya, cengkir, cengkur. Cengkir cengkur. Dan panganten dina ngabasa rumah tangga sadaya keluarga nu sakinah mawaddah warahmah kajai jiri saluwi kadara jiri saloka kajai jiri saluwi kadara jiri saloka kajai jiri kamani kajai jiri salat. Geus kumaha sih? Keur ngadoa teh lain mah ami kalayung kegoblokan beungeut. Nyatu da cenah anu rada sopan dahar da atuh. Nyatu da. Oh gitu dihijikeun. Jadi nyatu da. Labatan ka entok ka itu kat nyatu. Aduh alhamdulillah. Mohon urang mudah-mudahan doakeun ieu panganten, mudah-mudahan sing enggal-enggal gaduh momongan, putra-putri soleh-solehah gitu. Lamun cek orang Subang boga budak mah mending budak awewe daripada budak lalaki. Oh, beda tuh. Ari awewe mah nyusu paling lila 2 tahun. Heeh. Weh lalaki mah can modal nyusu. Wah. Aduh, atuh urang nyanyi heula ah. Nyanyi bisa kitu. Iya boro-boro. Itu ngajakan nyanyi. Mau ditanya bisa ente. Naon kati Allah, karunya pengen jejeritan ati cak ieu teh itu buat jejeritan panganten. Cenah urang oge. Nya, ieu urang teh panganten jeung panganten beuri Majalengka. Joget ajeng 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 teh nyaho panganten labuh katinca. Paingan ceurik atuh. Bohongna katinca teh. Ampun teh. Urang mah hayang nyanyi Garut ah. Hayang nyanyi. Yeay. Garut? Heeh. Oh bisa. Sok atuh lah. Heeh, Garut ah. Bae pokona mah. Tuh kumaha teh mimitina? Nu kitu teh geuning. Ieu aing sok poho deui mimitina lagu teh. Sok mimitina poho terus tengahna. Terus tungtungna. Nyalain poho atuh banyak. Nu ngaran-ngaran poho. Paling tengah. Heeh. Sarang geus. Ah, orang Garutan lah.